Penyalahgunaan adzan diurang. Hiji adzan kelahiran, 2 adzan kematian, 3 adzan haji rek indit haji, 4 pindah rumah, 5 angin ribut dordar gelap. Tak aya tadi urang nu ngamalkeun. Hiji adzan teh ida hadoroti sholatu, di mana tiba waktu sholat paliu adzin laku mahdumah kudu adzan salah seorang di antara marane. Eta syariat adzan di mana tiba waktu sholat. Semata durang aya keneh penyalah hiji nyata adzan kelahiran. Hampir rata di para jemaah kadang bilang sok cenah adanan, pamitos bro ngalahir sok adanan. Kumaha lamun lahir teh jam 4 make adzan awal teu. Meureun make adzan awalnya jam 4 mah tuh kalau setengah 4 nyaratra pan ngalahirin sok wengi jam 3 jam 4 make adzan awal kitu teu. Naon teh aya as-sholatu khairum minan naum. Orok teh mending sare mending udang. Mending sare mending salat. Orok mah mending kene sare ini tibatan salat mah. Tuh dinya ge geus teh ieu nya. Syariat tapi eta teh hampir merata keneh adzan karena kelahiran. Hampir tiap paraji sok nganjurkeun sok geura adzanan. Adzan dinu katuhu, qomat dinu kenca. Adzan heula keur belah katuhu, qomat belah kenca. Nah, ngarah kalimat nu pangheulana menyentuh karokta kalimat tauhid. Itu dasar aya hadis nama hadis nama doib daya nukiat. Aya panginten ceuk filsafat kita aya ge kieu. Daya ari dalil mah nukiat tentang ngaadanan orok. Eta hiji penyalahgunaan adzan. 2 adzan kematian. 2 adzan kematian. Oh sok aya yang saat ngubur kita sok di anda kari tanggei kieu adanan heula kakara dikubur. Untung mayit tedaek diajak sholat. Namun ngulisik we sebut sok atuh saha imamna pada terlalu 4 kabeh mah. Untung we mayitna deui tedaek diajak sholat. Eta ngada simkuring kantos ke budak ningali dina pelaksanaan penguburan teh di adanan heula. Naon dasarna ngadanan orok jeung ngadanan kematian? Ngadanan orok mah ngarah panggeulna anu karekam teh kalimah tauhid. Ngadanan anu maut naon keur ngusir setan. Sabab ayat hadis mun kumana adan setan teh lalumpatan birat nya ku sabab mayit rek dikubur rek dipariksa ku munkar nakir bisi kuada kumandangkeun adzan keur ngusir setan. Eta sok aya sepuri kantos ningal nu ngumandangkeun eta mah teu aya pisan hadisna, teu doib acan ngumandangkeun adzan kanu maut mah. 2 3 adzan namun bade haji, mun bade miosai kantos sing ngugure ge ninggal jam 10 teh rek berangkat teh ngong adzan deui jam 10 teh. Warek ini ibadah haji. Daya
adan pikeun melepas jamaah haji teu aya. Eta aya nu ngalaksanakeun adan kanggo bade ngalaksanakeun ibadah haji. 3, 4 pami bade pindah imah ka imah nu anyar ta sok adan heula. Sim goreng apal ti Dokter Wijaya ti Payun. Ceuk mamana kel san dokter urang adanan heula. Adanan tiap kamar keur ngusir setan. Oge cenah ngarah salamet teu aya nu maling. Esuk paketona aya nu maling. Ngarah salamet subaketona kapalingan. Dan pindah ka imah baru keur ngusir setan maksud nama. Adan karena angin dordar gelap adan eta teh. Oge mun rek asup ka guha poek sieun adan heula naon keur ngusir jin maksud supaya teu ngaganggu nya adan heula jangan teh diganggu ku jin tetap penyalahgunaan adan. Teu aya di syarat adan waktu kanggo salat. Salat teh salat wajib, salat sunat. Salat teh mung salat wajib, salat sunat mah teu aya. Idul Fitri semarak Idul Adha aya adan teu aya bari salat bari langkung semarak tah mah teu aya adan kanggo Idul Fitri kanggo Idul Adha lamun dasarna siga nu tadi. Eta syariat adzan. Di zaman Nabi saha muadzin teh Bilal tung adzan rehna sorana berenang tarik. Adzan subuh 2 hiji Bilal adzan awal 2 Ibnu Umi Maktum adzan subuhna. Dina hadisna kulu wasrobu paek dahar. Inna bilalan yu'adzinu bilalin Bilal ma'adzan sok penting kene masana waktu sahur. Pakulu wasrobu paek dahar paek nyenung hatta yu'adzina Ibnu Umi Maktum nepi ka adzan Ibnu Umi Maktum adzan subuhna ku Ibnu Umi Maktum adzan awalna ku Bilal. Pentena adzan awal mah nganggo as-sholatu ruminan naum adzan sani mah teu ngan pahili teh di Mekah mah adzan awal teu nganggo adzan subuh nganggo. Eta keraguan di Mekah mah adzan awal teu make as-sholatu naum di Mekah di Madinah adzan subuh make as-sholatu minan naum dibalik eta mah. Padahal dina hadisna jelas yen as-sholatu mah adzan awal. Nah, da keur ngahudaangkeun eta mah adzan awal mah. Eta pelaksanaan adzan awal jeung adzan subuh dina waktu subuh aya 2 muadzin. Eta penting di zaman Nabi. Ngan bila tos maut Nabi mah teu wantun deui kudu adzan. Tos maut Nabi mah teu wantun adzan Bilal mah geus we cenah. Nah, lain kadua, lain hoream teu kuat cenah. Barto menyebutkeun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah aya Muhammadna. Ari ayeuna Muhammadan mana can Muhammadan.
mazhab sok nyegeruk cenah ciri biar mata tiasa neraskeun adan nya gentos sikuno sanes kajaba di Baitul Maqdis di Sam bener naon pembukaan Sam mereka piwarang Umar adan eta tukang adan di zaman Nabi nyata bilang di Mekah mah Abi Mahduro eta rupina adan Abi Mahduro tukang adan di Mekah waktu lebih penting Mekah cik Nabi hadi tasura maneh tari sok can diajar adan can asup Islam tante geus dititah adan nya geus adan piraku teu salat beunanya piraku nya eta tenis Nabi eta mah Abi Mahduro nu tukang adan di Mekah eta rupina muadzin ayeuna mati menang tarik cenah adan teh kudu harewosan gitu lain ge adan atunya ya harewosan mah ternyata gini cek orang Kristen kami tidak merasa terganggu dengan adan tete Nasrani tete itu terganggu ku adan baik-baik adan mah cek menteri agama main kudu lalaunan adana tong loba teuing kagagu keneh ku adan kagagu keneh ku suara motor kagagu keneh ku suara motor motor bisa tararikna sorana berarti menis adan bukur sakedeung atunya oge karasa eta teh di daerah-daerah mah simkuring ka Bali aduh ini asa tengah-tengah adan ceng ieu tengah-tengah adan tah aya adan teh aduh ini asa bangga tah ternyata di tempat-tempat itu mun aya adan teh karaos aya perintah suara Islam masjid teh eta ngeunaan adan